Telkomsel tuh mungkin. Jang saha Telkomsel teh? Jang saha wae? Kan sararea tuh. Oh, lain jang polisinya. Abri nu kitu. Oh, Abri. Ari ari polisi mah XL atuh. Oh, polisi XL Indosat? Nah, gini. Indosat? Indosat mah pergi hiburan. Pergi hiburan ya. Mana TV ini KDI. Oh, itu teh ya. Jadi naon? Kalau buka pabrik duit mah jadi presiden si dan puguh urang. Oh, Mang Baing teh ya. Oh. Eh, siap lah. Ya, tidak bisa ngobrol mah. Saudara-saudara, saya sebagai Bapak Presiden udah dimuliakan ku masyarakat. Gitu cara Presiden Soeharto. Oh, gitu. Nya ngobrolnya adanya. Bener. Ah, bener gaya emang Baing. Keren. Aing ngaran asli teh saha? Ari baheula mah Mamat. Ngan, Mamat ya. Ngan seset hirup. Gitu. Seset hirup nya ngaran Mamat teh. Urang teh Mang Baing hayang boga duit ieu teh, ngan Mang Baing can nyetak duit. Oh, benar. Da kudu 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 ka siswa Jepang. Kudu ka mana? Kudu ka siswa Jepang manyieunkeun. Selamat menonton, jangan lupa subscribe dulu. Mang Baing. Katonggoh mah? Katonggoh mah? Oh, kita tugasnya nama. Hah? Tugas kumaha? Ajang batur cicing gitu. Oh, ada mang tuh. Katonggoh katu deui ketra kamari. Heeh. Kumaha pabrik duit teh? Oh, teh gerang ngebangun. Hah? Gerang ngebangun. Di mana lahanna kira-kira? Dinya deket deket aya herbal dinya. Oh, Parah herbal teh mana? Aya imahnya nanglang. Hebal berenang. Oh, tadi. Oh. Mang Baing ngerokok jan? Can. Aduh, ayo. Tah, ayo, ayo ngerokok heula. Nih, rokok ade gitu. Oh, atuh ieu mah langsung ti luar negeri rokona ge. Sok. Tugasnya di ditu anu. Wah, jauh anu tugasnya. Dataran Manglah. Hah? Dataran Manglah. Datar naon? Dataran Manglah. Pasir Mangga, heuh. Heeh, eta. Lain lain Pasir Mangga. Di ieu Kampung Heuncai. Oh. Pasir Heuncai. Heeh. Emang Baing apal teu Kampung Pasir Heuncai? Kampung Pasir Heuncai teh tonggoheun Datar Mangga. Pasir Heuncai. Heeh, Datar Mangga. Loba awewena teh di dieu. Baheula mah loba. Loba nu gareulis. Kumaha jadi mah nyieun pabrik duit teh? Oh, jadi lamun jadi mah boga pabrik duit ka Cina. Bersuh duit gepokan. Kan kitu ada carana cara dina tadi. Dina naon? Ada pabrik, pabrik rokok. Ajang nanya pabrik kita, ajang bagi ke miskin gitu nya. Heeh, halus bener. Ajang ajang gaji polisi abri. Oh, ek digajinya. Re presiden mana sok ngagaji lit. Oh, ke polisi abri. Pan aya geuningan Indosat, Telkomsel, kararitu. Kota Telkomsel tuh mungkin. Jang saha Telkomsel teh? Jang saha wae? Kan sararea tuh. Oh, lain jang polisinya. Abri nu kitu. Oh, Abri. Ari ari polisi mah XL tuh. Oh, polisi XL Indosat? Nah, gini. Indosat? Indosat mah pergi hiburan. Pergi hiburan ya. Mana TV ini KDI. Oh, itu teh ya. Oh. Katanya kan anu. Indosat mah pergi TV tuh. Anu di Dangdutan berarti. Anu di nyam teu kepake. Anu di mana? Anu dinya anu hiji. Oh, tower nu hiji. Antri. Lain tuar atau besina? Oh, sieun. Sieun ya. Jadi kumaha doakeun? Heeh. Jadi naon? Kalau buka pabrik duit mah jadi presiden si dan puguh urang. Oh, Mang Baing deh ya. Oh. Eh, siap lah. Ya, tidak bisa ngobrol mah. Saudara-saudara, saya sebagai Bapak Presiden udah dimuliakan ku masyarakat. Gitu cara Presiden Soeharto. Oh, gitu. Nya ngobrolnya adanya. Bener. Ah, bener gaya emang Baing. Keren. Keren pisan. Mang Baing keren pokoknya keren Mang Baing. Menjadi presiden iya iya halus sih nya. Heeh. Emang Baing cita-cita yang jadi naon? Ah, kumaha nasib ya. Iya mah kahayang ieu mah. Tandut gosik. Lain Mang Baing. Ya. Hayang jadi lurah teu? Henteu jadi lurah. Hayang jadi naon atuh? Hansip? Tentara desa? Jadi jadi tukang tukang nampa duit tadi gaji ku presiden. Oh, gitu. Boga pabrik duit mah atuh presiden. Nya. Aduh. Boga nu kitu jadi presiden. Lamun Mang Baing ya mah. Buka pabrik duit pagawena saha wae. Anu lulus di sekolah SMP SMA. Di Dadan diajakan mah. Oh, teman-teman diajak bere duit mah. Eta teh nya Dadan mah ya. Teu kudu diajak gawe ya. Kudu dibagi. Mau fakir miskin nu dibere. Nya nu nya. Eta bedog yang naon eta bedog? Tengah suluh anu da rakyat. Oh, ngala suluh. Oh, nu ngala suluh teh rakyatnya. Cecah bocah. Bocah-bocah ya. Bocah anu mah. Emang Baing boga KTP teu? Aya. Mana ningali? Oh, geus ditulis gitu. Mana ningali aya teu KTP? Butut. Anu mah. Hah? Tas butut. Di bawah teu KTP na? Itu di rumah. Oh, aing ngaran asli teh saha? Ari baheula mah Mamat. Ngan, Mamat ya. Ngan seset hirup. Gitu. Seset hirup nya ngaran Mamat teh. Panon. Ganti jadi naon? Memet. Diganti teh ku Kamil jeung Idan. Kamil jeung Idan. Gini, bala babaturan. Oh, diganti na teh nya. Ku Mang Idan nya. Baing yang ngaran. Oh, itu teh nya. Ah, mana anaknya jadi supir kan. Emang. Oh, meureun Idan mah prening nya, henteu nyupir deui. Saha? Idan bebadek. Oh, henteu aya mah jualan Oh, di sekolah aya nama. Oh, ku eta. Jualan. Ku Idan eta urang mah diganti ngaran. Oh, diganti ngaran teh ku Mang Idan nya. Oh, jeung Kamil. Baing nya. Jeung Kamil lah sok ngaji tiluan. Baheula teh. Oh, ari mula ngaji jadinya ti ajenga. Ngaran teh rek Baing atau Mamat teh? Baing. Baing we nya. Ai Mamat mah seserir Mamat mah seset hirup nya. Mamat mah katakan aku lanceuk urang ku ade. Oh, gitu. Entra geringan. Ada kopi hidung kuah, manggul berak kuah. Urang teh Mang Baing hayang boga duit ieu teh, ngan Mang Baing can nyetak duit. Oh, benar. Da kudu kudu ka siswa Jepang. Kudu ka mana? Kudu ka siswa Jepang manyieunkeun. Oh, siswa Jepang pangnyieunkeun nya. Oh, cetakan duit mah. Cetakan duit teh. Tina loyang meureun nya. Atuh panjang tuh. Busur gitu make besi. Eta teh nya. Tidak badak. Berarti duitnya tina besi meureun. Kertas. Oh, tina kertas, kertas naon? Kertas nog. Oh, baheula gini yang bukti gitu ngeglusur. Eta mah triplek atuh meureunnan. Duit gitu eta menangan. Oh, menang ngentep. Rek diberesan. Di mana itu teh? Na TV. Oh, na TV. Emang Baing sok lajo TV di mana? Batur. Ayeuna ge osok. Ganti ku Mang Baing atuh. Oh, asal boga pabrik duit. Sabaraha hiji pabrikna? Bunga Pasir 7, tah sekolahan Pasir 7 aya. Sinagalih aya. Ah, pasir sekolahan eta mah ngagajihna pira eta Gunung Batu. Itu teh. Kontrak sih nya. Emang Baing kuat keneh teu manggul kai? Kuat. Dolken nya. Oh, tok 16 hungkul kuat nah. Oh, ai baheula mah tok 20 nya. Tok 22. 22 nya. Masih ada podang. Sabaraha buruhna baheula teh mangulan kai teh? Atuh dikibik. Sabaraha sakubikna? Batur pemimpin. Sabaraha sakubikna? Kumaha jauh-jauhna. Oh. Menjauh 100. Lain nyai kudu ngadahar bubur. Ka mana? Ka Cicadas. Moal. Moal. Inilah suasana pedesaan ya. Pulang gitu mah. Da boga boga gitu rakyat mun tewak gebugan. Nguk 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 gitu ya. Ya. Itu apa kan? Indit heula tuh nya. Ya. Heeh. Ya. Sing sehat Mang Baing. Ya, sami-sami. Mi di kantun heula Mi. Gede ngalah duit lah. Amin, nuhun doana Mang Baing. Abdi ti Pasir Runcai. Ciamis. Mohon. Mangga.